Mitra nuju ngadangukeun dongeng nu judulna nyaeta Gara-gara Harta karangan Bapak Tatang KS. Atuh Mang Jaya ngaturkeun nuhun mugi-mugi dongeng-dongeng nu kasangakeun ti Mang Jaya official tiasa katampi kalian kabingahan. Ieu dongeng sakali deui judulna Gara-gara Harta karangan Bapak Tatang KS. Ayeuna nincak bagian kasabaraha cenah Mang Jaya? Nincak bagian ke-58. Kitu nya. Ari kemang genjer naon-namina gelenye para mitra. Genjer eta genjer para mitra raos pisan upami dicobek para mitra. Aduh nganggo oncom, aduh oncomna teh nu asli. Nu asli aduh raos pisan ngodage mencegapnya. Raos para mitra cobek genjer menua ampun teh. Mangga atuh para mitra sadaya dongeng nu judulna Gara-gara Harta karangan Bapak Tatang KS urang teraskeun deui. Mang Jaya ngaturkeun nuhun mugi-mugi dongeng-dongeng di Mang Jaya official tiasa katampi kalayan kabingahan. Mangga nyangakeun wilujeng ngadangukeun. Mitra kaum dangu wilujeng tepang dangu sareng acara matu dongeng enteng pangbeberahmana. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna Gara-gara Harta. Ieu dongeng para wargi karangan Uat Tatang ayeuna teh nincak bagian ka-58. Para wargi kaum dangu atuh mangga dongeng nu katunda kamari ayeuna urang guar deui para wargi eulis wiwi nuju ngungsi. Duh emut cenah terutami para sepuh nya cenah asa marulangkeun paninengan zaman baheula waktu keur ngungsi cenah kitu para wargi. Aduh kumaha kaayaanana para mitra pang-pang nama di Bandung. Ieu teh kajantenan antawis tahun 45 dugi ka tahun 50-an meureun cenah para mitra. Kitu kaayaan di Bandung teh para wargi. Harita cenah aduh eta geus ngaheangna kapal. Ngaheangna kapal para wargi. Eta cenah aduh di pasir teh meuni katingali aduh ampun. Mangga para mitra urang teraskeun dongengna nu judulna nyaeta Gara-gara Harta karangan Uat Tatang dina bagian ka-58. Gancangna ieu carita eulis wiwin dibawa ngungsina kubah jatma jeung kumaunah teh kampung geus di eta kampung geus aya kana 2 bulan. Bari teu ngarasa hariwang teuing kasebut rada aman. Sanajan cicing di kampung nu anggang ka kota oge rahayatna geus ngadarenge beja yen TKR anu aya di mana-mana geus ngayakeun serangan umum ka pihak musuh. Dibarengan ku tekad anu buleun. Tepikeun ka TKR ngalaman bertempur jeung pihak musuh aya kana 2 poe 2 peutingna. Sora bedil jeung mortir teu puguh dengekeunana ting berebet ting beledag. Atuh sora pelor mortir jeung pelor mariem. Sanajan TKR can sababaraha lengkep oge senjatana. Ari wawanena mah beuki leber teu gimir pegat pati. Teringrang pegat nyawa estu toh pati jiwa raga lain saukur babasaan. Nyata kitu buktina nepi ka pihak musuh katingalina bangun gempeur. Malah ngarasa teter ngayonan kawanina tentara TKR. Dina waktu nyerangna bari jeung ting corowok nyebutkeun merdeka. Jeung takbir meuni seah ngaguruh lir angin puyuh. Komo lamun aya babaturan nu katemak mah atawa nepi ka gugur. Sapada harita lain ngarasa gentar tapi sabalikna kalah kabeuki garam. Harita teh pasukan Serigala Putih nu dipingpin ku Letnan Jakalalana ngalaksanakeun tugas penyerangan ka hiji kota. Tur dikomandoan ku Letnan Jakalalana kitu deui Sersan Mayor Abdurrahman alias si Cipeu ge mimpin pasukan tur mere komando ka anggotana. Katingali pihak musuh mundur Letnan Jakalalana terus mere komando cocorowokan ka anggotana nu keur naremak bari taliara. Maju! Maju! Pokna atuh anggota ting koreja terus nyerang bari jeung ngageder ngucapkeun takbir Allahu Akbar Allahu Akbar. Brek taliarap deui para mitra terus nembakan ka pihak musuh. Nuku karaben anu ku pestol anu nyarekel tumbak
ting belewer ngalemmpageun tumbakna atuh pihak musuh anu beunang ku tumbak ting koceak ting gedebut geus puguh nu beunang ku peluru mah gerok Letnan Jakalalana ka anak buahna nu keur nyekel Bren. Tembak Bren! Bren tembak! Pokna atuh nu nyekel Bren nemak ka musuh sora Bren meninga derdeg kahujanan ku pihak musuh ngahujanan pihak musuh. Sanggeus pihak musuh geus loba nu korban datang temakan mortir ka palebah anak buah Letnan Jakalalana beledug. Allahu Akbar! Nu nyekel Bren ngucapkeun takbir bari ngajengkang si horeng beunang ku pecahan pelor mortir nepi ka harita gugur sapisan. Jeleng Sersan Mayor Abdurrahman alias si Cipeu luncat kalawan pokna. Setan sia, kurang ajar keparat sia. Cek si Cipeu bari Bren terus ngahantem musuh. Samalah nu keur dina menara oge, dua urang kumpeni ting koceak ting koleang ragrag dina luhureun manara. Ari anggota Letnan Jakalalana gancang dibawa ku baturna ka tukang. Terekea dua urang anggota pasukan Serigala Putih naik kana suhunan tangsi kumpeni rek nurunkeun bandera walana nu keur ngelebet ka tebak angin. Nu saurang gancang nurunkeun bandera musuhnya teh bandera walana. Sanggeus kahandap terus dijejewet. Saurang deui naekeun bandera merah putih. Ngan orok kaya ari bandera merah putih geus kaluhur ari beledag teh ditemak ku pisah musuh di belah wetan. Allahu Akbar! Nu katemak tinggulutuk di luhur benteng. Terus ragrag tapi kompeni nu nemak teh dirontok ku baturan nu katemak. Kakpeung kompeni dihompet di tukang. Bareng jeung kitu kakemplong jeung palebah hulu angen kompeni ditikem 3 kali nepi ka sapada harita kompeni korban. Akhirna pihak musuh terus mundur nepi ka eueuh saurang-urang acan. Atuh bangke musuh jeung bangke TKR pabalatak. Tapi nu loba korban mati pihak musuh. Jaba senjata pabalatak di para mitra. Kitu dibedil mesin dina tumpukan karung anu dieusi ku keusik aya 3. Lain deui ngarasa untungna keur sakabeh anggota TKR nu nyerang ka eta tangsi. Sajaba loba ngorbankeun pihak musuh teh. Senjata ge loba nu kapimilik. Harita tangsi tuluy dicicingan ku anggota TKR atuh bandera merah putih ngelebet ka tebak angin. Ger anggota TKR anu nyicingan eta tangsi kompeni sarurak ambal-ambalan ngarasa bungah nu eueuh papadana. Terus nyaranyi lagu Halo-Halo Bandung meninga guru tuluy nyaranyi lagu anu dari barat sampai ka timur bari aya anu nabuhan meja nu nabuhan black jeung bangsa kaleng-kaleng urut. Nyati harita pasukan Serigala Putih nu dipingpin ku Letnan Jakalalana tuluy nyicingan eta tangsi. Atuh TKR nu sejena mah barali ka tempatna masing-masing bari maranggul sanjata. Nu tadina cicing di kota tetep di kota, nu tadina cicing di kampung caricing di pakampungan. Bari nu barali ka kampung make jeung salusurakan sagala. Atuh rahayat awewe lalaki kolot budak kalaluar ti imahna masing-masing sabab ngadenge nu salusurakan. Tayalian TKR nu kakara balik tas ngayakeun serangan. Merdeka! Merdeka! Rakyat pada nyambut ku nyebutkeun merdeka. Bari ngacung-ngacungkeun peureut kitu de TKR males nyebutkeun merdeka. Harita dina sakitu puluh urang rahayat anu menyambut kadatangan atawa kaliwatan ku TKR gawena alagag euleugeg bae. Dina golodog bari nyekelan tak-tak budak awewe si horeng nu keur alagag euleugeg dina golodog teh eulis wiwin. Keur nempoan sugan aya nu wawuh kasebut anak buah Letnan Jakalalana. Bari ceuk pikirna sugan we aya si Oden bisa lakieunana milu bertempur. Tapi jol ieu lain. Malah eueuh nu wawuh saurang-urang acan. Da puguh eta mah lain TKR nu dipingpin ku Letnan Jakalalana. Harita TKR ngadon reureuh kalawan ku masyarakat dikirim cai jeung rupa-rupa opieun. Sabogana aya nu ngirimkeun ranginang. Aya nu ngirim cau muli, malah aya oge nu ngirim cau amon, oge maunah jeung eulis wiwin ngantiran gegetuk sampe, atuh harita teh jeung cai enteh sateko dijingjing ku eulis wiwin. Oge aya nu ngirim boled, aya nu ngirim eta para mitra atuh supan sampe jeung gula. Ari eulis wiwin sajeroning ngasongan gegetuk sampe teh kaunggal anggota TKR bari nempoan beungeutna, ceuk pikirna sugan aya nu wawuh. Tapi jol ieu teu wawuh.
Jol ieu teu wawu. Akhirna Eulis Wiwin balik deui ka imah di barung kurumenghap narik napas jero. Atuh hatena inget kapisalakieuna nyaeta ka Oded eueuh bae datang-datang. Duka terus ka mana? Duka lamun balik deui ka inung bapana deh di Malangbong. Euleut saminggu ti harita ngadenge beja nagara geus aman geus merdeka. Artina nagara urang geus dipasrahkeun ku pihak musuh. Ku dasar kitu geus mimiti anu ngarungsi baralik deui ka tempat masing-masing di kota. Atuh nu baralik deui ka kampung ge loba, samalah Bah Jatma jeung anak pamajikanana baralik ka Sarakan tadi. Kitu deui Eulis Wiwin. Meunang 3 poe mah Eulis Wiwin milu balik ka Abah Jatma. Isukna indit ka kota cenah marek ngadon neangan pagawean di kota. Dicarek-carek oge ku Abah Jatma jeung ku maunah maksa bae indit. Eta ongkohan cek pikirna Eulis Wiwin sugan tepung jeung si Oded di kota bari geus ngagabungkeun deui jeung tentara nuku ayeuna mah TKR atawa TRI diganti jadi TNI Tentara Nasional Indonesia. Waktu ditinggalkeun ku Eulis Wiwin mah maunah jeung anakna careurik ngarasana langsa ditinggalkeun ke Eulis Wiwin. Sabab geus teu asa jeung jiga meuni asa ka anak. Tapi dalah dikumaha sanajan Eulis Wiwin oge batin mah teu tega. Ningalkeun ngan manehna aya nek maksud rek nyiar pagawean bari ceuk pikirna sugan panggih jeung si Oded di kota. Gancangna ieu carita Eulis Wiwin cicing di kota geus aya 2 minggu. Tur harita keneh oge. Waktu anyaran datang ka kota geus aya nu ngagawekeun jadi lanjang di hiji jalma nu beunghar. Kakara 2 minggu Eulis Wiwin geus dipikanyaah ku dununganana. Daeta kana barang gawe rajin tur apik. Subuh-subuh geus gorejag nyaring tuluy barang gawe. Boh nyeuseuh boh ngistrika jeung ngepel. Isu keneh geus mang ninyuhkeun cai kopi keur dununganana. Sajabati kitu Eulis Wiwin para mitra kacida sopana diwuwuh getol kana ngalakonan ibadah. Para wargi kaum dangu, sakumaha nu kauninga para mitra. Kakara oge 2 minggu Eulis Wiwin geus dipikanyaah ku dununganana. Daeta kana barang gawena rajin tur apik. Subuh-subuh geus gorejag nyaring tuluy barang gawe. Boh nyeusehan boh ngistrika jeung ngepel. Isu keneh geus mang ninyuhkeun cai kopi keur dununganana. Sajabati kitu Eulis Wiwin kacida sopana diwuwuh getol kana ngalakonan ibadah. Ku dasar kitu pangna Eulis Wiwin dipikanyaah kudu jadi dunungan. Inca kasabulan awakna para mitra geus lingsig montok jeung bersih. Nya teu rek kitu kumaha keur Eulis Wiwin dina waktu ayeuna sanajan kasebut jadi lanjang oge. Kusabab wareg dahara tur dipikanyaah kudu jadi dunungan. Di mana nu jadi dunungan boga dahareun naon-naon teu weleh dibere bae. Kajeun ceuk paribasana atuh sagede ceuhil oge tara luas sanyanolonong. Atuh baju rok segeus dipangmeulikeun 2 potong sanajana harita para mitra lungsuran oge. Sigana mah meserna ti ieu ti loak. Danya kitu ceuk tadi ge lamun manusia atawa jalma boh awewe boh lalaki, boh nu kolot atawa nu ngora. Lamun bener-bener ngalaksanakeun hiji kecap nyaeta para mitra innallaha ma'as sabirin. Nu ceuk basa sapopoe mah cenah para mitra ngajalankeun sobar tur tawakal insyaallah bakal pinangih jeung kasinugrahaan. Margi Allah mah saestuna pangresepna kajalmi nu sobar. Atuh para mitra beh dituna meunang magfirah ti Allah. Sabalikna manusia atawa jalma nu teu ngumawula kana kasobaran jeung katawakalan sokomo kanu boga sifat aral subaha, boga sifat hiri dengki, jail kaniaya kasasama umat manusia deui, geus moal boa pasti bakal nampa azab di numur beng alam, di numur beng jagat raya Allah azza wa jalla. Contona atawa buktina nu katelah denjoni dina ieu carita kitu deui balukarna kitu ganjaranana. Ti saha eta ganjaran nu tumiba ka dirina denjoni, nah hati Allah, nah hati para malaikat, nah ti rasul, lain para mitra akibat tina perbuatan dirina kene. Kumaha ari Eulis Wiwin nya alhamdulillah
Sanajan geus teu indung teu bapage bari awak sakujur, teu burung aya nu ngarawatan, teu burung aya nu mikanyaah ku dununganana. Ari dununganana eulis Wiwin anu awewe katelah ibu komala, dunungan lalaki katelah pamiharja, jalma nu cukup ku haliah dunya, imahna gedong digawe di hiji kantoran, tur gajihna gede da ngabogaan pendidikan luhur, tur nyanang gelar insinyur, boga anak lalaki ngan hiji-hijina katelah Cep Hardi, masih keneh kuliah geus tingkat 4 di hiji universitas, nyaeta Fakultas Ekonomi. Sanajan pamiharja kasebut cukup ku haliah dunya oge, umumna kasebut beunghar tur boga titel insinyur, teu angkuh, teu umaing, teu adigung adiguna henteu reueus ku kalungguhan jeung kapangkatan. Tara pamrih ku pangaji atuh malah embung aya anu muji para mitra, ceuk maneh nama pamiharja jeung ibu komala oge da boga puji anu kagungan puji angin Allah Azza wa Jalla, manten anu kagungan sagala puji samalah pamiharja mah sajabati kitu teh embungeun disebut juragan. Majah teh ayeuna mah geus lain zaman kolonial deui tapi zaman republik. Mun zaman harita jalmi parantos insinyur berarti pendidikan walana para wargi. Oge pon kitu de putrana para wargi sadaya, di mana ye sakola perguruan tinggi di Jakarta paling oge. Tanapi di Bandung di Bandung ge wartosna para mitra sadaya Unpad ge tahun awal 50-an mah teh acan aya. Aya wartosna cenah awal-awal aya ieu naon teh Universitas Dwi Payana gitu. Wartosna para mitra cikal bakalna Unpad. Nah leres henteuna ieu kedah ditaroskeun kanu uninga para mitra. Mangga urang teraskeun. Caturkeun pamiharja kirawanci asar sabada ngalaksanakeun ibadah salat, ngadoni is di teras. Teu lami ngagegero pamajikanana nu keur ngait-ngaitkeun pakaian meunang istri ka eulis Wiwin. Ibuna, kah? Temal ibu komala bari gancang nyampeurkeun kalawan tumanya. Aya naon ari apana? Ari Hardi geus balik kuliahna acan. Pamiharja nanyakeun Cep Hardi anakna dumeh can katingali-tingali. Teu acan dupi kitu bade aya naon naroskeun Hardi teh? Dumeh eta we ku apa can katingali-tingali. Biasana mah jam 2 geus balik kuliahna. Rupina mah amengan heula sareng rerencanganana panginten apana? Kahayang dalam rek ulin deheg balik heula da moal dicarek moal dihalangan rek ulin mah. Asal ulin jeung barudak nu baraleg kalakuanana. Ulah kitu we pihariwangeun kolot. Biasana jam 2 geus aya di imah, ari ayeuna geus ampir 3:30 can balik keneh. Apa manu dipake hariwangna teh inggis ulin atawa cacampuran jeung barudak nu sok disarebut eta lah crossboy teh ya. Teu resep lah bapa mah. Geuning ka ayeuna-keun masok kabejakeun. Barudak rumaja teh cenah eta we sok walah-wah weuleuh-weuleuh teu puguh. Tampolana sok der garelut. Dina kekeuleuweuhan teh badis jelema nu sinting we leungit elingan. Kitu atuh sok tuluy balongkengan. Samalaina barudak awewe ge jeung barudak lalaki katingalina teh barebas pisan pergaulanna teh. Beda deui jeung zaman baheula. Budak ayeuna walanter awewe ge wani nyalampurkeun ka lalaki. Lain lalaki nyalampurkeun ka awewe. Puguh kamari babasa apa balik ti pangaosan kirawanci Isa. Didinya di belah wetan ngadenge tinggerendeng. Disangka ku apa mah nu keur tinggerendeng teh. Di imah anaheug teh barudak we tiluan awewe jeung barudak lalaki ngadon ngarariung di nu poek. Nah ari rametuk jeung siraru nu raresepeun teh dinu caang listrik ari ieu mah resep dinu paroek. Kapan cara kitu teh sanajan teu milampah goreng ge kasorotna ku masyarakat nu deukeut mah. Nimulkeun curiga bari budak awewena teh make calana panjang. Aya nu make rok pungsat, malah nu make calana ngaluhuran tuur. Barudak awewena ge atawa barudak lalakina teu kararitu kabeh ieu mah di antarana sok aya nu kitu ngarobro dinu singkur. Nu matak apa masok hariwang kudu jadi anak nya teh hariwangna teh inggis kabawakeun atawa pergaulan jeung barudak nu teu baraleg ahlak kalakuanana ceuk pamiharja.
jadi kapapanjangan tina pasananya kenu jadi anak terus nyaritakeun barudak nu teu baraleg. Para wargi sadaya, harita Ibu Komala atuh nyarita. Nya mudah-mudahan we anak urang mah ulah kabawakeun ku sakaba-kaba sing pengkuh kana pendirian sorangan. Cenah eta aya barudak awewe nu resep ngobrol jeung barudak lalaki sugan we atuh digeuing tur dielingan ku indung bapana. Da memang teu pantes budak awewe daek ngobrol jeung budak lalaki dinu suni atawa dinu poek. Leheung lamun duanana parengkuh mah sanajan kagoda ku setan nya atuh wani ngalampahkeun teu baleg. Narajang mun kagoda ku setan maksud teh ibu teh pan akhirna matak ngawirangkeun nu jadi kolot babakuna mah kolot pihak awewe. Matak naon rek ngobrol mah atuh bawa ka imah da meureun boga imah ceuk Ibu Komala para wargi anu mulya. Harita teh nyambung kana carita anu jadi salaki. Keur kitu para mitra anakna katelah Cep Hardi ka Karabali. Reg motorna eureun kalawan dikasisikeun tuluy unggah solongkrong sungkem kanu jadi indung bari nyium kana leungeun. Kitu deui kanu jadi bapa da kitu sifatna Cep Hardi. Rek init kuliah atawa balik kuliah teh sok sungkem heula kanu jadi kolot pertanda ngajenan kanu jadi indung bapa. Para wargi ya motor hebat tahun 50-an terus motor-motor naon kinten-kinten ya para wargi sadaya. Mangga motor naon ya kinten-kinten. Aduh BSA juga namanya. Ayo BSA para wargi. Aduh juga namanya. BSA juga namanya. Datana pipuh ini namanya puh. Aduh Ducati meureun para mitra. Aya Ducati meureun. Mangga urang teraskeun. Para mitra anu mulia atuh Bapak Miharja nyarita. Terus kamana nepi ka Burit-har? Pan biasana balik kuliah teh jam 2, ayeuna geus hampir jam 4 ka Karabali. Wangsul ngalayat heula rencangan teu damang Pak. Temal Cep Hardi bari gek diuk gigireun indungna. Engke deui lamun kaluar ti kampus rek tutuluyan atawa aya keperluan kanu sejen. Balik heula kalawan bebeja ka kolot. Aya ibu ka ibu, aya apa ka apa. Ngaranu jadi kolot teu arep-arepeun teu hariwang. Da kudu jadi kolot teu moal diulah-ulah moal dihalangan asal kaperluan jelas nu teu karena alesan. Nyaho pajamanan ayeuna aya wae kariweuhan. Takeur Hardi omat ulah rek pipilueun ulah kabawakeun. Komo riributan jeung batur sorangan mah atawa jeung anu sabangsa. Sanajan lain sabangsa ge ulah sabab satunggal umat Allah. Urang mah kudu rukun jeung antar bangsa katut antar agama. Ari riributan mah untungna komo jeung nu sabangsa komo nu sadaerah mah atana naonan kalakuan kitu. Jeung nu luar daerah komo cacakan jeung nu sadaerah ge riributan teh ulah. Ana geus cilaka teh saha nu rugina saha nu ngarasakeunana tangtu dirina kene. Atuh kolot milu susah. Jungga ditu geura dahar heula, geus dahar gancang salat bising kaburu akhir manten. Ceuk Pamiharja nyaritaan kanu jadi anakna. Da nya kitu kasebut kolot anu ngarti, tur anu teu leupas tina dasar agama. Sanadan nu jadi anak kalakuanana para mitra bener bageur oge. Tara luput mere atikan, mere didikan atawa teu weleh ngageuing ngelingan sangka nu jadi anak leuwih bener. Leuwih bageur akhlak kalakuanana. Namun ngarasa atuh ringrang teh mah teu boleh ngarasa ringrang. Inggis labuh kulaku ti soledad ku talaja. Geus kitu mah koloyong Cep Hardi ka jero, nunda tas di kamarna tuluy ka tukang nyampak eulis wiwin keur ngajejentul bangun anu keur ngalamun. Para mitra geus kitu mah koloyong Cep Hardi ka jero nunda tas di kamarna tuluy ka tukang nyampak eulis wiwin keur ngajejentul bangun keur ngalamun. Keur naon ceuceul ngajejentul wae siga nu keur anteng ngalamun? Ceuk Cep Hardi nanya. Eulis wiwin ngalieuk kalawan pokna bari mesem. Nuju kieu Asep na memuli? Sumuhun ceuceul puguh tas ngalongok heula babaturan gering. Cing ceuceul pangwawakeun cai abdi rek dahar ieu lapar. Mangga Asep,
temal eulis Wiwin tuluy nyokot gelas dina rak. Ari Cep Nahardi asup ka kamar makan kalawan muka tutup dengan sangu. Aku nuku kawatea torojol eulis Wiwin ngantirkeun cai ka kamar makan. Caga dituna gigireun Cep Hardi. Nu geus ngalaan ngalah sangu. Aya kituna eta nu kasep make wani cuka cekel kana leungeun eulis Wiwin. Maaf ceuk, sangkaan teh rek ieu minah gelas kana kalah ka leungeun cece. Teu kunaon nya leungeun cecenya? Cek Cep Hardi heureuy, majak kasalahan rek minahkeun gelas, puguh ngahaja ngarampaleungeun eulis Wiwin. Asep masok heureuy wae nya. Eulis Wiwin imut ngagelenyu. Atuh ceuk. Engalan teuing atuh Cep bade angkat ka mana? Temal eulis Wiwin aneh de make wani harai heureuy. Cep Hardi seurih. Punahnya cenah. Sanes punah nanging hiji-hiji Cep. Cece mah aya aturan hiji-hiji. Mah gratuang ongkohan nyaurkeun tos lapar. Ceuk eulis Wiwin tuluy ngaleos harita teh. Atuh Cep Hardi para mitra sadaya geus kitu mah dek dahar meningali med. Tayohna bener-bener manehna laparna teh. Kocapkeun peutingna para wargi sadaya bada salat magrib. Pamiharja ngageroan Cep Hardi anu keur ngelapan motor di tukang. Ari eulis Wiwin akeurna heur cai sabab termos kosong. Teu hararese harita para mitra sadaya. Cep Hardi sanggeus beres ngelapan motor teh nyampeurkeun ka jero. Gek diuk dina kursi kalawananya meuni sofa. Bade pikir saeu naon, Pak? Keur naon di tukang wae? Ujung ngelapan motor, Pak. Geus beres ngelapan motorna. Parantos, Pak. Kajeun ari geus beres mah. Bisi can parapat-paratkeun heula ngelapan motorna. Ari geus beres mah syukur. Nyata pangna digeroan terek aya tanyakeun ka Hardi teh. Teruskeun perkawis naon, Pak? Cep Hardi neuteub siga nu kaget dumeh tara-tara ti sasari nu jadi bapana make aya tanyakeun. Waktosna see.